أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تقوم الشمس ولا تغرب على يوم أفضل من يوم الجمعة. Al-hadis rawahu Ahmad wa Abdul Razak wa Ibnu Hibban wa Bagawi. Hadirin ahli pengawasan rahimani wa rahimakumullah. Dina kesempatan kajian anu ayeuna adalah kajian kitab Shahih Fiqhus Sunnah karya Syekh Abu Malik rahimahullah taala. Alanjutkeun hanca anu kasimpen yakni mengenai sholatul Jumu'ah, bab tentang sholat Jumat. Pembahasan pertama min fadhail yaumil Jumu'ah, di antara keutamaan hari Jumat bahwa yaumul Jumu'ah afdhalul ayyam indallahi ta'ala. Hari Jumat mangrupikeun hari anu paling utama di sisi Allah Ta'ala berdasar hadis Abu Hurairah bahwa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, la tatlu'u syamsu wa la taghrubu ala yaumin afdalu min yaumil Jumu'ah. Tidak ada hari yang terbit pada hari tersebut matahari dan terbenam pada hari tersebut matahari atas suatu hari yang lebih utama min yaumil Jumu'ah daripada hari Jumat. Atasna bahwa teu aya hiji dinten oge anu langkung utami tibatan hari Jumat. Atasna bahwa dinten anu sejen oge utami ngan pedah langkung utami keneh dinten Jumat. Teu aya hari anu jelek, tapi memang setiap hari oge utami ngan pedah al afdal nu lebih utama adalah hari Jumat. Salajengna waqad aqsamallahu ta'ala bihi fi kitabihi, sungguh Allah Subhanahu wa taala parantos bersumpah dina kitabna yakni dina Al-Qur'an surat Al-Buruj wa syahidin wa mashhud was sama'i dzatil buruj wal yaumil maw'ud wa syahidin wa mashhud. Al-Qur'an surah Al-Buruj eta sebagai dalil mengenai keutamian dinten Jumat. Was sama'i dzatil buruj, demi langit yang memiliki gugusan bintang. Wal yaumil maw'ud, tasawur Abu Hurairah, al yaumul maw'ud yaumul kiamah. Wal yaumil maw'ud sareng demi hari kiamat. Wasyahidi wa mashhud, wasyahid saur Abu Hurairah tafsiranna yaumul Jumu'ah. Wasyahid demi hari Jumat, wal mashhud yaumul Arafah. Anu dimaksud wal mashhud saur Abu Hurairah adalah yaumul Arafah. Dina surat Al-Buruj ayat 3. Janten lamun diberesan was-sama'i dzatil buruj wal yaumil maw'ud wasyahidin wa mashhud. Was-sama'i dzatil buruj demi langit anu memiliki gugusan bintang. Wal yaumil maw'ud demi hari kiamat. Wasyahid demi hari Jumat. Wal mashhud sareng demi hari Arafah. Dijantenkeun alat pikeun bersumpah ku Allah Subhanahu wa taala didinya aya segi kautamian sebagai dalil bahwa hari Jumat mangrupikeun hari anu paling afdal paling utama. Sarajengna kaduana waqad alqallahu ta'ala fihi umuran azimatan. Sungguh Allah parantos menjadikan beberapa peristiwa-peristiwa yang agung terjadi pada hari Jumat.
beberapa peristiwa-peristiwa yang agung terjadi pada hari Jumat. Dasarnya hadis kata Ibnu Abu Hurairah bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, khairu yaumin tola'at alaihi syamsu yaumul jum'ah. Khairu yaumin, hari yang terbaik yang dimana hari tersebut terbit matahari adalah hari Jumat. Sahur Nabi bahwa hari yang paling baik adalah hari Jumat. Fihi khuliqa Adam, pada hari tersebut Allah menciptakan Adam. Wa fihi udkhilal jannah, pada hari Jumat Allah memasukkan Nabi Adam ke surga. Wa fihi ukhraja minha, pada hari Jumat Allah mengeluarkan Adam dari surga. Wa fihi tiba alaihi, sareng dina dinten Jumaah Allah nampi tobat Nabi Adam. Wa fihi mata, sareng dina dinten Jumaah Nabi Adam diwafatkeun gitu. Tasawur Nabi bahwa hari anu terbaik anu dina hari tersebut terbit matahari adalah hari Jumat. Dina dinten Jumaah pertama Allah parantos ciptakeun Nabi Adam. Allah memasukkan Nabi Adam ke surga dinten Jumaah. Allah ngaluarkeun Nabi Adam di surga oge dinten Jumaah. Allah nampi tobatna Nabi Adam oge dinten Jumaah. Bahkan Nabi Adam diwafatkeun oge adalah dinten Jumaah. Wa fihi taqumu saa'ah, sareng dina dinten Jumaah akan terjadina kiamat. Jadi mengenai hari kiamat iraha terjadina ari dinten nama parantos tangtos dina hadis ieu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tegaskeun bahwa dinten Jumaah adalah dintenan terjadina kiamat. Ngan buka Jumaah anu manah gitu. Antong tangtos ari dinten nama dinten Jumaah di antawisna dina hadis ieu ditegaskeun. Sahur Nabi wa ma min dabatin illa wahiya yaumal jumu'ah musikhatun. Teu aya satu binatang melata pun dina dinten Jumaah kecuali musikhatun, menajamkan pendengaran. Ada dengengkeun dina poe Jumaah mendengarkan bisi terjadina isu kiamat. Hatta tatlu asyamsu safaqan minasa. Dulu setiap binatang melata menajamkan pendengarannya dan instingnya gitu, sehingga terbit matahari gitu nepi ka caang di malam Jumaah gitu, nyebutkeun pendengaran setiap binatang melata naon sababna safaqan minasa, karena khawatir bakal terjadinya kiamat. Kan sahur Nabi tadi bahwa wa fihi taqumu saa'ah dina dinten Jumaah bakal terjadi kiamat antara duka Jumaah anu mana, sehingga setiap binatang melata sahur Nabi teu aya satu binatang melata pun setiap malam Jumaah menajamkan insting dan pendengarannya karena khawatir bisi isukan terjadi kiamat duwi kairah sampai ka terbit matahari. Ilabna Adam, kecuali anu henteu kitu teh adalah Ibnu Adam gitu. Ibnu Adam teh manusia mah tara kitu gitu, tara menajamkan insting indera pendengaran dan sebagainya gitu. Bahkan lalai bahwa dinten Jumaah teh bakal terjadi kiamat, tidak akan terjadi kiamat terkecuali pada hari Jumat kadina hadis anu sanes. Wa fihi sa'atun la yusadifuha mu'minun wa huwa qa'imun yusalli fayas'alullaha fiha syai'an illa a'tahu iyyah. Dina dinten Jumaah aya suatu saat anu mana eta saat teh suatu waktu gitu la yusadifuha mu'minun teu pati-pati menerang seorang mukmin karena eta waktu gitu. Bari manehna keur ngadeg salat tuluy we menta ka Allah taala kecuali ku Allah bakal diijabah. Antosna bahwa dina dinten Jumaah teh aya saatul ijabah gitu. Nah diri dibahasakeun wa huwa qaimun yusolli, sehingga dihartoskeun bahwa manehna memohon pertolongan dina keur salat, berdoa keur salat. Dina salat dina tasyahud akhir kan didinya waktu mustajab doa. Terutama lamun dina dinten Jumaah ata Nabi dina posisi keur sujud. Saur sapalih dina sujud terakhir, saur sapalih di setiap sujud we didinya justru seseorang hamba lebih dekat dengan Allah, terutama lamun dina dinten Jumaah. Anu jelas bahwa secara umum dinten Jumaah dina dinten Jumaah didinya aya saatul ijabah. Yang terusnya berdasarkan hadis ieu anu ieu status hadis adalah status hadis sahih akhrajahu Muslim, dikeluarkan ku Imam Muslim nomor hadis 5
1854 mukhtasaran secara diringkas. Kita mengenai peristiwa-peristiwa besar anu terjadi dina dinten Jumat. Anu nembe parantos diuraykeun dina hadis Abu Hurairah ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Poin katilu ana yauma idin lil muslimin akmalallahu fihi dinahu wa tamma nikmatahu. Annahu yauma idin lil muslimin. Saestuna dinten Jumaah mangrupikeun hari raya kaum muslimin dina satu pekan gitu. Setiap pekan hari raya kaum muslimin, idna kaum muslimin adalah hari Jumat. Lamun dina tahunan mah ngan dua hari raya teh hiji Idul Fitri kaduana Idul Adha aya nu katiluna gitu. Maka dibahasakeun iden dua hari raya. Lamun dina satu pekan mah adalah hari Jumat. Allah nyampurnakeun agamana sareng nyampurnakeun nikmatna dina dinten Jumaah. Poin katilu eta saestuna hari Jumaah mangrupikeun hari raya kaum muslimin dalam satu pekan. Allah nyampurnakeun agamana, nyampurnakeun nikmatna oge dina dinten Jumaah. Hadisna katapi ti Thariq bin Shihab qala nyarios Thariq bin Shihab ja'a rajulun minal yahudi ila Umar bin Khattab. Parantos sumping seorang laki-laki di kalangan Yahudi ka Umar bin Khattab. Faqala lahu, kemudian eta si laki-laki di kalangan Yahudi naros ka Umar bin Khattab, ya Amirul Mukminin. Wahai Amirul Mukminin, wahai presiden kaum mukminin, cek si Yahudi. Ayatun fi kitabikum takra'unaha. Aya satu ayat dina kitab aranjeun takra'unaha anu ku aranjeun sok dibaca gitu. Jeung teu apal aya satu ayat dina kitab aranjeun ku aranjeun sok dibaca jeung si Yahudi ka Umar bin Khattab. Lau alaina ma'syara yahud nusilat lattakhadna dalikal yauma idan. Lamun teh mah eta ayat teh diturunkeun ka kami ka bangsa Yahudi, pasti wacana ku kami poyanan eta narima ayatnya pasti bakal dijadikan hari raya. Faqala maka ngawalan Amirul Mukminin Umar bin Khattab ayu ayatin ayat mananya gitu. Umar bin Khattab kasih Yahudi. Qala nemalan si rajulun minal yahud si Yahudi tersebut abalar nemalan al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam madinah. Si lalaki Yahudi norong maca ayat eta al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam madinah tah ayat eta gitu nya. Cek Yahudi yakni surat Al-Maidah ayat 3. Qala Umar ngawal Umar qad aradna dalikal yaum wal makanil ladzi nusilat fihi ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Sungguh kami ge apa mengenai poyanan dimaksud ku Yahudi tersebut jeung tempat diturunkeun eta ayat. Poe diturunkeun ayat yakni surat Al-Maidah ayat 3 jeung tempat diturunkeun eta ayat Al-Maidah ayat 3 wa huwa qaimun bi Arafata yauman Jumu'atin. Yaitu waktu Nabi SAW khutbah gitu. Di Arafah waktu Nabi SAW ngadeg di Arafah dina dinten Jumat gitu. Khutbah Jumat di padang Arafah dina dinten Jumat. Tempat di Arafah harina yaitu hari Jumat gitu. Tadinya cek Yahudi lamun teh eta ayat diturunkeun ka kaula gitu, ka bangsa kaula ya dari ka orang-orang Yahudi bakat tinggal luar biasa eta ayat pasti we poyanan eta ayat rek dijadikeun hari raya gitu. Umar bin Khattab yang cenah ingat saya oge bahwa hari tersebut adalah hari Jumat, tempatnya di Arafah. Al-Maidah ayat 3. Tah saur Anas wan Anas kata Nabi SAW saur Anas bin Malik saestuna Nabi SAW bersabda sebagai penegasan atadi Jibril bimisril mar'atil baido parantos sumping ka kaula saur Nabi SAW malaikat Jibril bimasalil mar'atil baido bari nyanat enteng anu berwarna putih. Fiha nuqtatu sauda. Dina nuqtatu sauda dina eta enteng anu berwarna putih teh aya satu titik hitam. Qultu nyangem simkuring ya Jibril saur Nabi sallallahu ya Jibril wahai Jibril mahatihi. Naon
naon cenah titik hitam eta teh gitu. Para sumping cenah malaikat Jibril ka kaula saur Nabi saur Anas bin Malik bari nyanakeun teuing cermin. Dina eta cermin teh aya satu titik hitam. Ku Nabi ditaruh supaya Jibril naon titik hitam eta teh. Qala berkata Jibril hadhil Jumu'ah. Ini adalah hari Jumat. Ja'alahallahu idan laka wa li ummatika. Sungguh Allah parantos ngajadikeun eta dinten Jumat sebagai id keur anjeun, oge id keur umat anjeun. Dinten Jumat sebagai hari raya keur anjeun, oge sebagai hari raya keur umat anjeun. Tajanten we ditarik kesimpulan bahwa saur tadi teh bahwa dinten Jumat sebagai keutamaan hari Jumat, bahwa dinten Jumat mangrupikeun idna kaum muslimin, hari raya na kaum muslimin dalam satu pekan. Oke, perlu diketahui bahwa Allah nyampurnakeun agama Islam ye dinten Jumat, nyampurnakeun nikmat oke adalah dinten Jumat. Berdasarkan ayat surat Al-Maidah ayat 3, al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam madina. Al-Maidah ayat 3 tersebut dilungsurkeun dinten Jumat tempatna di Arafah. Itu saur Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Poin kaopatna tina keutamaan hari Jumat, an-nabi sholatil Jumat wa fi syuhudiha fadailun atimatun. Saestuna dina salat Jumat jeung dina ngahadiran salat Jumat aya fadilah, aya keutamaan anu besar. Tayeu mah cenah ya ditarbun minha fi maudhihi insyaallah. Imam Qais saur musannif bakal dijelaskeun dina tempatna di payun insyaallah. Salajengna poin kelima mayuf alu lailatul Jumat wa yaumaha. Judulnya adalah mayuf alu lailatul Jumat wa yaumaha. Perkara anu dilakukan dina malaman Jumat sareng dinten Jumat. Aya beberapa hal anu dilakukan dina dinten Jumat sareng dina pojanan Jumat. Pertama, yukrahu takhsisu lailatul Jumat bil qiyami yaumiha bisyam aw yaumiha bisyam. Yukrahu tahsisu lailatul Jumat bil qiyami aw yaumiha bisyam. Pertama, bahwa makruh ngakhususkeun malam Jumat ku salat tertentu atanapi ngakhususkeun poe Jumat dintenna ku saum gitu. Dan teu aya salat anu dikhususkeun malam Jumat, teu aya saum anu dikhususkeun dina poe Jumat. Dinten makruh hukumna ngakhususkeun malam Jumat keur salat atanapi ngakhususkeun dinten Jumat keur saum kitu nya. Hartosna seperti malam biasa kitu nya. Teu dikhususkeun aya salat khusus malam Jumat atanapi saum dikhususkeun saum dinten Jumat. Dasarna kata Fitri Abu Hurairah bahwa Nabi SAW bersabda, la takhussu lailatul Jumat bis salatin min bainil layali. Saur Nabi SAW, la takhussu lailatul Jumat bis salatin min bainil layali. Tidak boleh mengkhususkan malam Jumat dengan satu salat di antara malam-malam gitu ya. Menspesialkan malam Jumat untuk salat, jadi malam saja malalai dan nah dina malam naon oge semangat ke salat mah gitu tadi khususkan malam Jumat. Sabda Nabi tidak boleh mengkhususkan malam Jumat untuk salat di antara malam-malam. Wala takhussu yaumal Jumat bisyami min bainil ayyam. Dan tidak boleh mengkhususkan hari Jumat untuk saum di antara hari-hari yang lain. Illa an yakuna bisaumin yasumu ahadukum. Terkecuali yang bukti bahwa ke seseorang anu biasa saum gitu nya. Misalnya seseorang anu biasa saum teh kan pangseurna saum sunat teh saum Daud teh. Sadinten saum sadinten berbuka gitu nya. Kebetulan maneran ieu mah rebohna saum, kemisna berbuka, tah meureun Jumaah teh saum. Eta kan maneran Jumaah teh mah dah teu dikhususkeun. Henteu naon gitu tah teu kakenaan ku makruh maksudna gitu nya. Ketegakenaan ku makruh termasuk mengkhususkan sholat di malam Jumat tapi sholat khusus atau makruh gitu. Berdasarkan hadis riwayat Abu Hurairah sahih akhrajahu Muslim
Ditakhrij ku Imam Muslim nomor hadis 1144. Eta pertama bahwa dimakruhkeun malam Jumat dikhususkeun bikin salat atanapi dinten Jumat dikhususkeun bikin salat. Kaduana yustahabu an yaqra'a fi sholati fajriha bis sajdah wal insan. Kaduana disunatkeun yen dina yen membaca dina salat subuh membaca surat aya surat khusus gitu nya disunatkeun. Tapi sanes yang tersarat rukun kudu wajib teu, tapi sekadar disunatkeun mustahab yen dina subuh teh dina ayat pertama membaca surat As-Sajdah, dina kedua membaca surat Al-Insan. As-Sajdah alif lam mim tanzil, namina surat As-Sajdah dina rakaat pertama, dina kedua surat Hal ata alal insan hidu minad dahr lam yakun saya madhura dan seterusnya. Gitu lamun apa lamun katalar si imam tadi sunatkeun dina salat subuh teh ayat pertama rakaat pertama membaca surat As-Sajdah sampai tamat panjang. Rakaat kedua membaca surat Al-Insan. Karena hadis Abu Hurairah bahwa Nabi SAW bersabda, "Kana yaqra'u fi subhi yaumal jumu'ah bi alif lam mim tanzil." Ayat As-Sajdah. Buktos karena yaqra'u buktos Nabi SAW fi subhi yaumal jumu'ah. Surah Abu Hurairah Abdurrahman bin Sa'ar kita Abu Hurairah namanya aslinya. Buktos Nabi SAW sok membaca dina subuh dinten Jumaah membaca surat Alif Lam Mim Tanzil fi rakaatil ula dina rakaat pertama yakni surat As-Sajdah. Wa fi saniyah sareng dina rakaat kedua sok maca hal ata alal insan in minad dari lam yakun saya madhura sampai tamat gitu nya. Atau nabi di surat Al-Insan gitu. Eta disunatkeun lamun apal mah si imam rakaat pertama membaca surat As-Sajdah, rakaat kedua membaca surat Al-Insan. Ngan tanbihan aya catatan di musannif yudhanu kasirun mimman la alima indahu, menganggap kebanyakan orang yang tidak tahu anal murad takhsisu hadhihi shalah bisajdah. Saestuna anu dimaksud mengkhususkan dina eta salat bisajdah. Mengkhususkan dia salat bisajdah zaidah dengan sujud tambahan gitu. Kebanyakan orang itu nganggap bikin orang anu teu apal gitu bahwa ngamak dimaksud mengkhususkan salat ku sujud tambahan. Wa yusammunaha sajdatul jum'ah. Mereka menamakan sujud tersebut dengan sajdatul jum'ah. Beda dina rakaat kahiji maca surat As-Sajdah kan didinya aya sujud tilawah sebab mendengar ayat membaca ayat sajdah pasti aya sujud tilawah gitu nya. Diutuskeun tah nyangkana teh aya nu menyangka gitu bahwa matak disunatkeun membaca surat As-Sajdah teh disunatkeun sujud tilawah khusus dina subuh Jumat gitu. Mereka menamakan dengan sajdatul Jumat. Wa idza lam yaqra ahaduhum bi hadhihi surah. Jeung di mana-mana salah seorang mereka henteu maca kana ieu surat gitu nya. Sabab teu katalar surat As-Sajdah mah qara'a suratan ukhra. Qara'a suratan ukhra sok maca surat anu saja biha sajdatun. Anu dina eta surat teh aya ayat sajdah. Tenaga dengan disunatkeun membaca surat As-Sajdah ditarik kesimpulan berarti disunatkeun sujud tilawah. Lamun teu apal surat As-Sajdah digantian we ku surat sejen anu dina eta surat teh mengandung kana ayat sajdah. Semacam surat Iqra al-Alaq kan didinya aya wasjud waqtarib bari surat sujud tilawah gitu. Wasjud waqtarib misalna. Tapi salah digantian ku surat eta aya teh wahada golato ini kesimpulan yang salah saur musannif gitu nya. Saur saya Abu Malik wal haq an-sajdah ja'at tabaan wa laisat maqsudahu hatta yusadu al-musallin qira'atuha. Yang betul bahwa memang ari sujud tilawah sebagai mengikuti dengan pedah didinya dina surat As-Sajdah ayat-ayat sajdah gitu nya sehingga disunatkeun sujud tilawah. Itu berarti itu bahwa pasunatan itu berarti lamun teu katalar surat As-Sajdah berarti kudu neangan we surat sejen anu mengandung kana ayat sajdah semacam surat Iqra tah begitu. Teu
Ini sebagai pelurusan di musallin. Tah sehingga be la yustahabbu an yaqra'a fi hasadatul ukhra bi ittifaqil a'immah. Teu disunatkeun yen maca kana surat anu sejen anu mengandung kana ayat sajadah kalawan kesepakatan para imam. Atos wae eta mah bahwa disunatkeun dina subuh dinten Jumaah lamun si imam hafal kana surat as-sajdah alif lam mim tanzil membaca alif lam mim tanzil dan rakaat kahiji dina rakaat kadua hal atal insan atanapi surat al-insan gitu. Itu berarti digantian ku surat anu mengandung ayat sajdah gitu ke lamun apa. Bari hukumna adalah mustahab sunat. Selanjutnya katiluna wa yustahabbu al-iksar yaumal jum'ah minas sholati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Katiluna bahwa disunatkeun dina dinten Jumaah nyeurkeun maos sholawat ka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Membaca sholawat ka Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan memprioritaskan sholawat anu ditalimkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti bacaan sholawat dina tasyahud. Pan awasin katampiti awas sekolah berkata awas sekolah Nabi SAW bersabda Nabi SAW inna min afdoli ayamikum yaumal jum'ah. Saos saestuna di antawis poe anu paling utama adalah poe Jumaah. Bihi kuliku Adam dina dinten Jumaah Adam diciptakeun wa fihi an-nafkhah wa fihi as-sa'iqah. Dina dinten Jumaah malaikat meniup sangkakala yakni terjadi kiamat. Faksiru alayya minas sholati fihi. Perintah Nabi seueurkeun maos sholawat ka kaula dina malaman oge dina dinten Jumaah gitu melebihi tina hari-hari yang lain gitu. Sabab fa inna sholatakum ma'rudatun alayya. Karena saestuna bacaan sholawat alanjeun ma'rudatun alayya diasongkeun ka kaula Nabi sallallahu bahwa disunatkeun nyeurkeun membaca sholawat ka Nabi sallallahu dina dinten Jumaah. Jadi dengan tanda kutip sholawat anu ditalimkeun ku Nabi sallallahu. Faqala rajulun berkata seseorang laki-laki ya Rasulullah wahai Rasulullah kaifa tu'radu sholatuna 'alaika wa qad aramta. Kumaha cara Rasulullah bacaan sholawat kami maka diasongkeun ka anjeun waqad aramta sedengkeun anjeun mungkin kemah geus aramta aya balaita geus jadi tulang belulang atau pertos wafat gitu. Qala maka Nabi sallallahu bersabda innallaha azza wajal harrama 'alal ard. Saestuna Allah azza wajal harrama 'alal ardi an ta'ula ajsadal anbiya gitu. Saestuna Allah azza wajal geus ngaharamkeun kana bumi pikeun memakan jasad-jasad para nabi. Sahabat naros pada saudara Nabi sallallahu gitu. Saya sudah paling utama hari itu adalah hari Jumat. Seueurkeun ketika kaula maca sholawat, saya sudah bacaan sholawat alanjeun teh diasongkeun ka kaula. Tah sahabat secara logika naros ka Nabi sallallahu kumaha can diasongkeun bacaan sholawat kami sedangkeun anjeun gak mungkin geus jadi tulang belulang cenah kitu nya. Tak langsung ku Nabi sallallahu alaihi wasallam saestuna Allah azza wajalla geus ngaharamkeun kana jagat pikeun memakan jasad para nabi. Hartosna ari jasad para nabi sadayana budaya jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam moal dimakan ku jagat gitu nya. Hartosna mah tetap masih utuh gitu. Jasad para nabi mah aya pengecualian gitu. Betul kan jasad orang-orang biasa gitu nya. Orang-orang biasa kan hancur dimakan cacing-cacing tanah dengan badan diabadikan teh tulang pungculungan kan di antawisna gitu. Tari jasad para nabi mah dijamin hadis Nabi sallallahu gitu. Jasad nu saja budaya jaminan gitu. Jasad anu para nabi mah innallaha azza wajalla harrama 'alal abdi an ta'ula ajsadal anbiya. Saestuna Allah azza wajalla ngaharamkeun kana bumi pikeun memakan jasad para nabi. Maka bacaan sholawat tadi sampaikeun ka Nabi sallallahu. Kaopatna wa yustahabbu qira'ata suratil kahfi. Disunatkeun membaca surat al-kahfi dinten Jumaah malaman Jumaah sampai dinten Jumaah disunatkeun membaca surat al-kahfi. Karena hadis Abu Sa'id saestuna Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man qara'a surat al-kahfi fi yaumil jumu'ah
adha'alahu min nuri ma bainal jum'ataini sahih akhrajahul hakim wal baihaqi. Sing sajalma anu maca kana surat Al-Kahfi dina dinten Jumaah adha'alahu min nuri ma bainal jum'ataini, maka eta si jalma bakal diterangi ku sinar di antara dua Jumat. Tarik kesimpulan bahwa berdasarkan hadis ieu di antausna dina malaman Jumaah dikhususkeun eta mah maos surat Al-Kahfi, disunatkeun maos surat Al-Kahfi gitu. Kalimana wal iksar anil du'a raja'a muwafaqata sa'atil ijabah. Wal iksar minad du'a raja'an muwafaqata sa'atil ijabah. Kalimana disunatkeun nyeurkeun doa, nyeurkeun doa permohonan ka Allah Ta'ala kepentingan dunia jeung ukhrawina diharapkan meneran karena satu ijabah. Kumargi secara umum dina dinten Jumaah didinya aya satu ijabah. Jadi mah disebutkan papan tama fi hadis ya Abu Hurairah marfu'an parantos dipayun dina hadis Abu Hurairah salah satu hadis marfu disebutkan ku Nabi sallallahu alaihi sa'atun la yuwafiquha muslimun wa huwa qaimun yusalli yas'alullah ta'ala syai'an illa a'tahu iyyah. Dina dinten Jumaah aya satu momen satu saat tepati-pati seorang muslim meneran karena saat tersebut bari manehna keur melaksanakan salat gitu. Tuluy minta ka Allah Ta'ala illa a'tahu iyyah, kecuali ku Allah bakal dipasihkeun gitu. Tadi dia qaimun yusalli menafsirkan dina waktu ke salat permohonanana gitu. So sapalih di luar salat oge termasuk gitu. Lamun bade dina salat berarti dina tasyahud akhir memang didinya satu ijabah. Tapi dina waktu sujud ku doa-doa anu maksur anu ditalimkeun ku Nabi sallallahu misalna Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalah. Allahumma inni as'aluka wa tuqa wal afafa wal ghina. Dina sujud terakhir atau dina waktu sujud atau nabi dina tasyahud akhir nyeurkeun dina dinten Jumaah wa huwa qaimun yusalli, sabab dina dinten Jumaah secara umum dininya aya sa'atul ijabah saur di hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salajengna wa sa'atul ijabah akhiru sa'atin ba'dal asri yaumul jumaah ala rajih. Bahwa sa'atul ijabah akhirna saat ijabah, sa'atul ijabah akhiru sa'atin ba'dal asri. Memang seueur pendapat mengenai sa'atul ijabah menurut pendapat anu paling rajih paling unggul bahwa akhir sa'atin ba'dal asri yaumul jumaah, akhir waktu setelah asar dina dinten Jumaah gitu. Setelah asar kan itu saur pendapat anu paling rajih. Magi saeur pendapat di sana wae pendapat anu paling rajih irah dina dinten Jumaah teh atuh sa'atul ijabah teh gitu. Tah saur pendapat anu unggul, anu lebih unggul anu rajih bahwa dina ba'da asar berdasarkan hadis Jabir qala Rasulullah SAW, bersabda Rasulullah SAW yaumul jumaah isnata asrata, bahwa dinten Jumaah teh aya 12 yuridu sa'atan, nu dimaksud bahwa 12 jam dinten Jumaah teh 12 jam dintenanana teu wengianana gitu. Lamun sareng wengina berarti 24 dina hadis ieu bahwa poe Jumaah teh 12 jam gitu. La yujadu muslimun yas'alullahu azza wa jalla syai'an, tepati-pati dipanggihan seorang muslim anu mohon ka Allah azza wa jalla ku sesuatu illa atahullahu azza wa jalla, kecuali Allah azza wa jalla bakal maparin ka eta sira lagi paltamisuha akhir sa'atin ba'dal asri. Saur Nabi paltamisuha akhir sa'atin ba'dal asri, maka carilah sa'atul ijabah tersebut dina akhir waktu ba'da asar gitu. Sahih akhrajahu Abu Daud wa Nasai. Daya bahwa lebih khusus deui gitu bahwa dimaksud sa'atul ijabah dina akhir waktu setelah asar. Bahkan dina hadis Anas saestuna Nabi sallallahu bersabda iltamisu sa'atal lati turja fi yaumil jumaah ba'dal asri ila ghaibubatis syamsi. Dina hadis Anas langkung jelas saestuna Nabi sallallahu bersabda carilah sa'atul ijabah
waktu anu diharapkan doa dikabul ku Allah Subhanahu wa taala ba'dal asri setelah sholat asar gairaha tah satu ijabah teh ila goibu bati syamsi sampai terbenam matahari sampai ke maghrib teh berakhir teh ku terbenam matahari tos satu ijabah teh tertutup gitu nya dina hadis Anas gitu nya tah mengenai uraian penjelasan mengenai satu ijabah dina dinten Jumaah dijelaskeun deui yang merupakan pendapatan rajih gitu pendapatan rajih bahwa dimaksud saat ijabah dina dinten Jumaah teh nyaeta waktu teh ba'da asar sampai ka terbenam matahari tah didinya nyeueurkeun doa permohonan-permohonan ka Allah Subhanahu wa taala sabab diharapkan doa urang diijabah mustajab gitu dina ba'da asar dinten Jumaah sampai ka terbenam matahari seueurkeun doa ke kepentingan duniawi jeung ukhrawi disunatkeun salajengna hukum sholatil Jumaah mengenai hukum sholat Jumat nomor atas mengenai keutamian dinten Jumaah malaman Jumaah sareng amal-amalan dina malaman dinten Jumaah di antaranya nomor urang kedah nyeueurkeun permohonan-permohonan ka Allah Subhanahu wa taala umna dina dinten Jumaah kemudian dinten Jumaah didinya esa satu ijabah lang khususna deui ba'da asar dina dinten Jumaah sampai ka terbenam matahari. Selanjutnya mengenai hukum sholat Jumaah, sholatul Jumaah fardu ainin ala kulli muslimin mukallafin ila man istasna dalil. Sholat Jumaah hukumnya adalah fardu ain. Fardu ain kewajiban setiap individu ala kulli muslimin ka setiap muslim. Itu bisa diwakilkan batur fardu ain mukallafin anu parantos ka taklif hukum syarat. Ila man istasna dalil kecuali orang-orang anu dikecualikeun ku dalil. Aya anu dalil itu wajib sholat Jumat gitu. Secara umum bahwa sholat Jumat anu bikin fardu ain kewajiban setiap individu anu parantos mukallaf kecuali orang anu dikecualikeun ku dalil. Wal aslu fi fardhiha al-kitab wa sunnah wa ijma'ul ummah anu janten sandaranna adalah Al-Qur'an, sunnah sareng ijma' mengenai wajibna sholat Jumat. Pertama dawuhan Allah Subhanahu wa taala ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'. Al-Qur'an surat Al-Jumu'ah. Didinya aya fas'au ila dzikrillah. Ya ayyuhalladzina amanu wahai orang-orang anu beriman idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ah di mana-mana dipanggil pikeun salat dina poe Jumaah dipanggil pikeun melaksanakan salat Jumaah dina poe Jumaah. Fas'au ila dzikrillah maka kudu berupaya berangkat menuju dzikrullah menuju panggilan tersebut wa darul bai' dan tinggalkanlah jual beli gitu. Dina Al-Qur'an surat Al-Jumu'ah sebagai dalil wajibna salat Jumat. Kaduana dalil tina sunnah tina hadis an Hafsata ana Nabi sallallahu alaihi wasallam qala kata piti Hafsah bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda rawahul jum'ah wajibun ala kulli muhtalimin berangkat menuju Jumat wajibun ala kulli muhtalimin bahwa berangkat menuju sholat Jumat mengumpulkan kewajiban ala kulli muhtalimin terhadap setiap orang yang sudah balik gitu. Bikin jalaman geus balik wa alaman rohal Jumat al ghuslu wajib bikin jalaman anu berangkat menuju sholat Jumat wajib adus gitu mandi besar al ghuslu gitu. Sehingga mengenai adus poe Jumaah dan sanes pulang junub terjadi perbedaan pendapat saur sapali sunnah muakkad saur sapali wajib gitu berdasarkan hadis ieu gitu. Jadi dinyatakeun wa ala man rohal Jumaah al ghusl jeung wajib pikeun jelema anu berangkat menuju salat Jumat mandi heula mandi adus heula gitu. Itu pertama bahwa saur Nabi berangkat menuju salat Jumat kewajiban pikeun seseorang anu parantos dewasa parantos balik jeung pikeun anu berangkat rek menuju salat Jumat wajib mandi heula mandi adus heula. Katiluna wa Ibnu Umar kata piti Ibnu Umar wa Abu Hurairah wa Abi Hurairah sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis kata piti Ibnu Umar sareng Abu Hurairah. Ibnu Umar sareng Abu Hurairah duarana nguping Rasulullah sallallahu sauran yaqulu wa huwa ala awadi minbari bari Nabi sallallahu alaihi wasallam menunjukkan di atas minbarna. Secara tegas Nabi SAW menyatakan layan tahiyatna aqwamun an wada'ihimul jum'ah
sungguh rek eureun suatu kaum tina ninggalkeun salat Jumat. Rek eureun cenah moal tina kalakuan ninggalkeun salat Jumat nah berubah jadi rajin mendatangi salat Jumat. Aulayah tamanallahu ala qulubihim atawa hayang dikunci mati ku Allah hatena. Summalayaku nanna minal ghafilin tuluy bukti maranehanna termasuk di antara jajaran jelema anu lalai. Ieu ancaman tina Nabi sallallahu secara tegas gitu nya mengenai kaum anu sok meninggalkan salat Jumat. So Nabi nah harek eureun tina meninggalkan salat Jumat diganti mendatangi salat Jumat atawa hayang dikunci mati ku Allah sakalian sehingga tertutup tina hidayah gitu waliyadzubillah karena meninggalkan salat Jumat. Kaopatna hadis kata ti Abul Ja'di At-Tabari kata ti Abul Ja'di At-Tabari kala nyarios Abul Ja'di At-Tabari kala Rasulullah sallam bersabda man taraka salasa juma'in tahawunan biha taba ala qalbihi sing sajalma anu ninggalkeun salat Jumat 3 kali salat Jumat 3 kali salat Jumat noron berturut-turut 3 kali teu ngilu Jumaahan bari tanpa alasan tahawunan biha we alasan teh karena lalai karena ceroboh karena malas gitu. Tah akibatna toba ala qalbi bakal dikunci mati hatena ku Allah sallallahu jauh tina hidayah jauh tina bebeneran gara-gara ninggalkeun 3 kali salat Jumat berturut-turut bari tahawunan teh harusnya hanya sekadar malas ceroboh gitu, tanpa alasan yang dibetulkan oleh syar'i. Berkali mana wanib di Mas'ud kata binti Ibnu Mas'ud saestuna Nabi sallallahu bersabda liqaumin yatakhallafuna 'anil Jumat pikeun suatu kaum anu meninggalkan salat Jumat laqad hamam tu an amura rajulan yusalli bin nas. Saudara Nabi sungguh kaula geus ngangkeuh rek marentahkeun ngimamah ka seseorang kula kaula mah itu berjamaah sumau hadis seperti hadis ya tentang sholat berjamaah tapi dina hadis ieu mah tentang sholat Jumat. Kaula rek ngawakilkeun imaman heula cenah ka jalan mah sumau hadis ala rijalin tuluy kaula rijalin yatakhallafuna 'anil Jumat buyutahum. Tuluy kaula rek berangkat ngadatangan imah-imah jalema anu teu melaksanakan sholat Jumat rek diduru kaula. Ya hadis akhrajahu Abu Daud wa Nasai juga merupakan ancaman keras karena bahwa sholat Jumat merupakan fardu ain hukumna wajib itu sehingga ancaman Nabi sallallahu tadi dikunci mati hatena dan jelema anu meninggalkan sholat Jumat secara lalai bahkan di hadis ieu Nabi mengancam secara fisik ajeuna rek membakar rumah-rumah orang-orang anu teu mendatangi sholat Jumat. Selanjutnya waqad ajma'al muslimun ala wujubil Jumat sungguh kaum muslimin para bersepakat karena wajibna sholat Jumat wa innamal khilaf saestuna memang aya ari perikhtilafan mah hal dia min furudil a'yan aw min furudil kifayah apakah sholat Jumat tersebut termasuk fardu ain atau fardu kifayah tapi mana unggul wa qad dhahara minal adillah as-sabiqah annaha fardu alal a'yan wallahu a'lam tapi anu unggul tina dua perbedaan pendapat tersebut adalah pendapat berdasarkan tinjauan dalil-dalil yang pernah diuraikan tadi adalah hukumnya fardu ain dan kesimpulannya para pesifat kaum muslimin para sepakat kaum muslimin bahwa sholat Jumat hukumnya adalah fardu wajib gitu. Cuma terjadi perikhtilafan teh nah wajib ain atau tapi wajib kifayah nah fardu ain atau fardu kifayah ditinjau tidak dalil-dalil yang diuraikan tadi bahwa anu unggul adalah pendapat yang menyatakan sholat Jumat adalah fardu ain gitu sanes fardu kifayah. Selanjutnya memang aya anu dikecualikeun beberapa orang tina wajibna mendatangi sholat Jumat. Tapi rupina musarna badur mudah-mudahan aya manfaatna kiraan kalawan hapunten anu kasun itu doa para majelis subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.